drama si Neng. Banyak. Tumben si Neng Suraning teh sekolah. Kenapa? Si asik si bapak pulang membawa yang dari Kalimantan. Udah tadi samper gitu tadi inditnya. Gimana ah? Neng. Mana sih? Si Jasmine gening dek naonnya ka dieu. Dik mere selamat kita bapak Neng balik. Nih disamper oge. Diusir ke ku indungnya. Ada Jasmine. Dik naon kamu ka dieu? Nih kamu tuh sekolah Neng. Kamu garing. Henteu, pan Neng mah keur nungguan si bapak dek balik poe ayeuna. Ini tuh sekolah kamu mah pira kitu oge. Pan Neng mah mau menyambut si bapak pulang. Angger gini kok kamu ditungguan oge can balik nepi ka ayeuna. Iya sih, tapi nah tumben kamu teu naik di luhur itu. Embung, tenes. Tapi Jasmine, nah mama kamu can balik di Taiwan. Gak tahu atuh, bapak kamu ge can balik geus nanyakeun mamah aku. Kan mama kamu ke Taiwan ya, Min. Hari bapak kamu teh ka mana? Kan bapak aku mah di Bali atuh kawin deui. Terus aku mah rek balik. Jasmine, kamu marah sama Neng? Teuing Mending ngamak pira kitu oge. Tapi kumaha lamun bapak Neng kawin deui di Kalimantan teh. Pantesan teh balik-balik. Kumaha atuh Neng boga indung dua. Boga hiji galieur. Ngambung. Aduh. Wakuncar waktu kunjung pacar, wakun mok waktu kunjung emok. Aduh, Mama Neng, suaranya kok kamu berduketung? Apa gua atuh dah Mama Neng mah juara dangdut akademi militer, Imas. Har. Aya wae Mama Neng mah. Maknya dangdut akademi militer. Atau mungkin nyanyiin dina luhur teng wajah. Meni sok memariwangan wae mana mah Imas. Maknya Mama Neng nyanyi di luhur teng wajah. Jangan tuh Mama Neng, eta bajuna di angkatan heula. Ieu ceu Imas teh moal di dinya teu bisa. Har, sok nurus tunjung sama Imas maknya poen ku engker dipake di tadi angkatan. Har, mending ulah deh moal di dinya oge. Lain ulah mana ari keur dipake. Cing atuh mikir saeutik mah sia Imas. Ingat Mama Neng, anu pelit mah kuburan oge sempit. Si Imas Surimas, aya we pe omongan teh. Mama Neng. Lagi apa Mama Neng? Sok kepo eta henteu Tong sok kitu atuh Mama Neng ka Ibu Haji teh. Deuk naon ka dia Bu Haji lain geura ka ditu tuh geura meuli Mas. Lain kamar teh geus pencairan Bang Emo. Meni sok ngomong ka nu kitu Ibu Haji mah henteu suka. Kunaon ari Haji eta nya? Mana nya soptek teh? Ibu Haji kunaon? Meneng, apal tuh? Datang geuning sumber informasinya. Apal naon itu Bu Erna? Apal tuh? Kamarinya Bu Haji jeung si Popon gagal ngajukeun Bang Emo. Nah, bet bisa gagal gitu eta teh Bu Erna. Emang kunaon? Apanan eta teh angsuranna karek saeutik Mama Neng. Jadi we teh bisa mengajukan pembaruan Bang Emo. Komo di Bu Haji mah nya lamun ngajukeun Bang Emo teh tara mayar eta mah. Jadi we si Bunda anu sok karentenganna teh mending waas Bu Erna mah ningali si Bunda. Meni belegu gue si Bunda ari kitu mah nya meni dadae kanan mun aing Bunda. Apana dijanjian ku Bu Haji teh ka Aljabar. Jadi we daek si Bunda teh kan si Bunda mah rada aya bolot-bolotna. Pantesan we nya si Bunda teh geus heubeul teh dagang seblak. Beak we mere eta mah pake ngarentengan Bu Haji jingana teh. Heueuh kitu. Geus nya Bu Erna deuk kaharep heula. Deuk naon kaharep Bu Erna? Apanan imah siratna teh terjadi di sita Mama Neng. Malah mah nya jadi sengketa eta teh jeung adina. Hayu Mama Neng heula. Ini rupa-rupa pisannya kehidupan Bu Erna. Geus kayak masih Bunda aing mah. Gadag di dia aing. Mananya tukang pakai teh kaburu beak ya kopi Bunda. Bunda, meni gaya kitu eta ngopi. Menya nya gaya atuh Neng. Apanan jang kebutuhan Insta story. Meni sok aya-aya wae si Bunda. Punten, paket. Alah, si Bapak. Bapak. Tukang paket gening panyata si Bapak. Era kunaon si Seneng sok nyerahkeun eta teh. Paket nu saha eta Mang? Paket kanggo Bunda Naomi. Menya. Paket kangge Bunda tanya. Mohon Bu ya paket COD 2000. Menya. Bunda mission kieu molototna. Soalnya Mangnya. Yuk, 5.000 can aku nyamang sadaya nanya.
Nuhun Bu, mangga ya. Nih galah bunda Naomi sakitu ngaran Julaiha oke ah. Menya. Balik tuh mama ning, biar ada gaya bunda teh. Lah bunda bebas eta mah kumaha bunda. Ngan eta paket naon 2000 meni kararago kitu. Jeung COD deui. Apaanan paket jang maturan ngopi eta mama ning. Usieuna ge bala-bala jeung gehu. Ah tebalik pisan si bunda mah meni lalieu jelema teh. Balik aing mah. Mama ning, duh kamana ieu bala-balana? Nih menya. Amboy, jalan ini udah bagus lah. Assalamualaikum. Sampeurkeun Neng itu saha? Iya. Paket kan ge saha, Mang? Mang, Amboy, aku nih bapak kau lah, Neng. Bapak Ning. Nah, ngomongnya juga Upin Ipin gitu. Saha Neng? Meni lami-lami teh ti Kalimantan teh atuh hayu akalebat. Ayolah, Neng, masuk. Neng jadi bingung. Nah, si bapak teh ngomongnya juga Upin Ipin. Jeung buukna nah juga beurit ih. Geuleuh. Aduhnya kekencengan. Mama Neng, eta suarana muka kamu juga tuh. Ingat Mama Neng, anu sempit. Aduh, lagi up. Kok mundur. 2000 mana? Amboy, jalan ini udah bagus lah. Enggak saja. Tiluhur atuh di kanan tiluhur jangan. Nah, cek. Nya. Wakuncar waktu kunjung pacar, wakun mok waktu kunjung emok. Saha Neng? Saha? Aduh si sayang, hayu atuh kalebat. Oh atuh. Packingnya tuh, salah. Packingnya. Ya. 1, 2, 3. Aduh ya si sayang, aduh si cinta hayu atuh kalebat. Najis banget aja. Ini belum buku gue sih bunda kayak gitu. Kala itu puguh mana ngomongin apa tadi? Angger gini kamu tungguin oke can balik gini kau begini. Oh, lihat. Tuh, 2, 3. Kan Neng mah mau menyambut bapak Neng pulang. Iya, Bapak.